tanggang lumayan angkat ngendok tangendok sayu angkat goyang goyang jagat ayo nama tang goyang jagat. Sirik mangkat tereh riap kancang mula lila sajongjongan saya royang sakedeng guru dah datang ketan Devin nagan ingru mundur natina salah betingkara tonai nadungkapnya tanah kana pangkona natinya tanah anu jadi maruna anu ngora. Balik ganet sumeluk tinu jauh cuma labang tinu anggang tembalan Dewi naga ningrum amit injoy amit ya si tete datang dongkap nyatana datang cali kendatang rampes gen inji cop kadenge tes karasa nyatana tueta kunul gelis Dewi pangrenyep nuker ngalakonan gariengan gede beti tembalan ananu gelis Dewi pangrenyep de kaulan nuna tete sumangga cali teteh calik ye jeung raga waking sapang lampitan gurudan eta Dewi naga ningrum calik saparantosna calik Dewi naga ningrum kaligane poksa sauluan Dewi pangrenyep duduh kaulan nuna teteh nuhun pisan teteh geuning si teteh ayeuna dungkap panapang konan raga waking nuhun teteh nuhun 1000 nuhun 2000 nuhun pindah tanah ngaraos bagja raga waking utaya papadananya teteh aduh inji Dewi pangrenyep leres ieu si teteh dungkap nyata kana pangkonan si adi torojog tanpa rarapan teu basian ibar deui ti anggangna naon sababna nya inji ieu si teteh terus terang bae ye ti nagara teh nyatana atuh kadungkapan ku mama lengser mah barukanan mama lengser diutus ku si inji. Mama lengser teh nyatana nyarita ka raga waking teh kitu-kitu kieu naroskeun masalah si teteh ngalakonan ka kandungan. Nah atuh ari ku raga waking teh dibejakeun ka mama lengser teh mah barukanan mama lengser teh cenah jadi jalma narima jadi jalma buta hirup cenah kitu teh. Jadi dipiwara ngabejakeun ti si teteh teh ye inji majarna teh cenah naon teu moal bisa ngabejakeunana cenah kitu da model naon rarangeuyan cenah kitu. Jadi kapaksa si teteh dungkap kana pangkonan si inji. Andunya teteh nuhun pisannya teteh nuhun pisan. Tah kieu cak inji ieu si teteh dungkap kana pangkonan si inji saplekara dua plekara tilu plekara saplekara si teteh teh dungkap oge leonge cak inji kan dia lumayan tambahan tepisan ieu teteh nyatana ieu bok lemareun kanggo si inji lumayan tambah tepisan lamun kurang geura menta deui da beunang di alahampang kadua plekara inji nah leres si inji teh keur ngalakonan ka kandungan kaulan munya teteh duka dapu guyur rarawasan raga waking teh geuning modal kieu tanda rupana nya teteh raga waking tetas ngalakonan sare meunangna 7 poe 7 peting 7 paken 7 wendu ka 8 tanggal bulan teu lilir teu nyaring barang nyatana lilir nyaring teh ieu raga waking ningali tarang bulinyar ningali buah dada melar nyatana atuh yeuh neh barang ret kana pendaharan geuning nyatana pendaharan raga waking teh agung jeung parang saya kupu-kupu leutik nu kumeleper karaosna teh nyatana patinggu lusur karaosna patinggu losor kitu kaulan nu teteh dina gua garba raga waking teh waduh inji atuh bener ari kitu mah bener bener cak inji si inji teh lamun kitu nyacarana keur ngalakonan ka kandungan. Tah inji ari masalah si teteh mah kieu leres tas ngalakonan ka kandungan tas ngalakonan ngalahirkeun ngan mama lengser naroskeun masalah keur waktuna ngalahirkeun ari si teteh mah terus terang bae cak inji
Si teteh leres tas ngalakonan ngalahirkan tapi teneang dukun, teneang paraji. Naon sababna saplekara atau apan tuang janeng gusti dalam kertaya di nagara ker ngalakonan guru tarak tapa. Gaduh papatih apan genuju ngajaga ngaraksa nagara. Gaduh pandakawan apan nyatana jeng sampean. Inji mana si teteh mangalahirkan teh nyatana teneang dukun, teneang paraji. Kahiji kadua katiluna arnuneang dukun teh nyata nama naon ngaranna teh aya suruh titaheunana keur neangan dukunna ka kadua katiluna yeuh inji arnuneang dukun teh lamun datang kudu disadiaan lamun balik kudu dijingjingan cak inji tah mana si teteh mah teh neang dukun teh neang paraji ngalakonan ngalahirkeun ngan sasambat ka indung persanana ka bapa persanana ka indung lahir ka bapa lahir ka indung batin ka bapa batin. Cena ayeuna si Inji. Lamun benar cena naon aranna keur ngalakonan kakandungan terus nyata narek ngalakonan ngalahirkeun atuh eta mah lamun rek neangan dukun atuh geraju. Lamun cena rek neang paraji atuh geraji. Da aya suruh titaheunana. Kitu cak Inji. Adunya teteh hatur nuhun pisana teteh rebu nuhun laksa ketika bingahan teteh raga waki ngaraos bunga merwata suta bunga gunung merwata na teteh lamun kitunya carana ji atu karuhan karuhan cakin ji ye urang sana jana garwa candungan sana jana garwa barungan sana jana garwa rangkepan urang tekudu ngalakonan sarendek saliek sabobot sapihane kacai urang juang jadi salewi kadarat urang juang jadi salebak page pakuat kepakai itulah ingkahnya balilah itu cak ini aku teteh hatur nuhun pisana teteh duh bagjati nemenanya teteh bagjati nemenan eta Dewi Naganing rumnya tanah tiasa ngarekayasa nyatana atu eta caritaan nyatana kanu jadi maruna dapuguh nyatana manusia wurik nyatana pejitna dapuguh manusia nyatana belang bayahna petan jenengan nada Dewi Naganing rum kaligane poksa sauran deh aduh Inji Dewi pangernya eta si Inji ngalakonan kakandungan teh parantos kaenging sabara dinten parantos kaenging sabara sasinya Inji tuduh teteh dukanya teteh raga waking mah teterangnya teteh teterang daya geningnya tanah raga waking teh parantos kieu raraosan teh parantos kieu aduh ya Inji coba si teteh palai ngagapai coba si teteh palai nyepeng kandungan si Inji nah masih lami nah parantos tereh eta Dewi Naganing rumah yeuna nyata nang ngagapai atanapi nyata nang usap kandunganan atanapi gua garmana Dewi Pangrenya mangsan harita kaligane saparantos nang usap eta Dewi Naganing rum teh kaligane nyata na sasauran duh Inji Dewi Pangrenya geuning si Inji ka kandungan teh parantos dungkap kana waktuna parantos dungkap kana wayahna bakal tereng ngalakonan ngalahirkeun duh Inji coba rek kumare ka pandayana Inji rek kumare ka pandayana sebab si Inji teh geus kari nunggu waktuna bae geus kari nunggu dawuhna bae aya nama kieu cak Inji saya nama gerak ka kebas saya nama gerak ampar-ampar sebab si Inji teh geus datang kana waktuna bakal ngalakonan ngalahirkeun cak Inji. Anduh teteh mangga teteh. Ye Inji. Ayeuna si Inji geus kekebas, ayeuna si Inji geus ampar-ampar tah lamun rek neangan dukun atuh gerajung, lamun rek neang paraji atuh geraji. Tapi lamun si Inji rek neang dukun rek neang paraji si teteh mah bakal wangsul deui ka nagara. Naon sababna si teteh mah terus terang bae yeuh. Kahiji gaduh urusan nyatana atu tuang pinutra si teteh jenengan Raden Hariang Banga. Kadua lamun rek neang dukun lamun rek neang paraji si teteh mah mana bisa bakal wangsul deui atu aku jadi dukun kudu jadi paraji. Da meureun cenah cak paraji teh cenah aya tetehna cenah rek ngalakonan ngalahirkeun bae kudu neang dukun kudu neang paraji tah meureun kitu cak paraji teh. Mana si teteh mah bakal wangsul deui.
Tapi lamun si Inji rek lahiran terek neang dukun, terek neang paraji, si teteh tanggung jawab manguruskan si Inji, tanggung jawab beres sak Inji. Sama kari pilih-pilih si Inji, mangga Inji, si teteh manyatana masihan kalonggaran. Adunya teteh deh, kaulanun teteh, upamina cena si teteh menyatana. Atu purun cena manguruskan raga waking maatu raga waking ngaraos bunga nutaya papa dananya teteh. Ye Inji, etama kawajiban si teteh. Kawajiban si teteh urang kudu ngalakonan sareundeuk salieuk sabobot sapihanean urang cuang sali asuh cuang sili tulungan cak Inji. Ayeuna lamun si Inji bener terek neang dukun lamun bener si Inji terek neang paraji ku si teteh rek diurus tanggung jawab beres tapi pada-pada si teteh daek ngurus kasih Inji. Ye Inji sebab si Inji terek ngalakonan lahiran-lahiran teh lahiran dadara. Ari nu rek ngalakonan lahiran dadara kudu tentrem kudu paramanem kudu jinem kudu titik hati-hati kudu duka-duka jeung peryoga. Si Inji ayeuna blug gerang ngedang lempeng nyang hulu-mulu nunjang etan. Eta nyatana Dewi pangarenyep kali gane blug ngedang lempeng nyang hulu-mulu nunjang etan rek ngalakonan lahiran. Bakal ditulung kudu jadi maruna mangsa narita. Saparantos kedang lempeng yang ulung-ulung nunjangetan tembalan nana Dewi Naganing rumnya nyatana maruna anu kolot. Tah Inji Dewi pangrenyep sebab naon sebab nak mana bisa na disuruh ngedang lempeng yang ulung-ulung nunjangetan. Rek ngalakonan lahiran dadara poma rong poma ularek bari anjo gogong. Sebab lamun rek bari anjo gogong waduh bahaya nate luar biasa soek nage satanjir kacang belut kewewe. Mana poma rong poma ularek bari anjo gogong. Eta nyatana suku si Inji geus ngedang lempeng yang ngulu-ngulu nunjang etan. Eta suku si Inji ku si teteh rek ditalian direk dihijikeun kana darurung danjang. Suku rek ditalian ku si teteh leungeun rek ditalian naon sababna. Si Inji bising kejat kose. Si Inji bisi muntang ka ditu bisi muntang ka dieu nu akhirna bahaya nu kasorang mana eta si leungeun jeung suku si Inji rek ditalian ku si teteh. Set eta nyatana Dewi pangrenyep nu rek ngalakonan lahiran dadara sukuna ditalia dijikeun kana darurung rajang. Leungeunna disidakapkeun nyatana tuh ieu sampai ngalakonan sat ditalian leungeun geus ditalian suku geus ditalian pok nyatana Dewi Naganingrum tah Inji Dewi pangrenyep. Nurek ngalakonan lahiran dadara tente gagabah. Ayeuna eta leungeun geus ditalian ku si teteh ceuli rek dicocokan naon sababna mana bisa ceuli rek dicocokan. Sebab si jerek ngalakonan lahiran dadara bisi ngadenge omongan deungeun bisi ngadenge naon eueuh-eueuh deungeun aduh jadina teh bahaya nu kasorang jadina nyatana jadi bahan pikiran ku si Inji nu kasorang mana bahaya nu kasorang mana bisa eta ceuli rek dicocokan. Celi rek dicocokan, mata rek di naon geura dipeureumkeun rek dilampat ku malam ku si teteh naon sababna. Mata mana bisana dipeureumkeun rek dilampat ku malam sebab nu rek ngalakonan lahiran dadara teh bakal ngalakonan ngaluarkeun roh atawa napi bakal ngaluarkeun darah. Lamun si Inji nyatana ningali roh atawa napi ningali darah nu akhirna keurat baraja bahaya nu kasorang tamana ayeuna eta mata rek dilampat ku malam. Kali ganesat celi dicocokan mata dilampat kumalam. Ayeuna saparantosna mata dilampat kumalam tembalan nana Dewi Naganingrum. Hehehe teuing Dewi pangrenyep. Eta mata geus dilampat kumalam ku si teteh. Irung wayah narek dicocokan. Naon sababna bahaya. Kali ganenya tanah eta barang irung dicocokan. Nugelis Dewi pangrenyep norek kalakonan ngalahirkeun. Ngajerit maratang langit koceak maratang jagat tembalan nana Dewi pangrenyep tulung bantu sunan amu tulaksanya sunan ramanya teteh. Kunaon geuning ieu raga waking rek ngalakonan lahiran dadara mata dilampatku malam irung dicontongkan celi dicontongkan leungeun ditalian suku dikodikanan darurung ranyangnya teteh. Duh.
teteh iraga waking dikumahakeunnya teteh iraga waking geuning disakieukeun temennya teteh abong cenah si teteh nyatana nu jadi maru iraga waking geuning disakieukeun temennya teteh rek ngalakonan lahiran aduh inji Dewi pangrenya eta sia gagabah teuing ngomong majar mane cenah abong cenah rek ditulung kudu jadi maru sia teh jeung raga waking teh maru tiba heula oge. Tah ayeuna mah yeuh bakal karasa ku tulang beuheung sia. Ayeuna jung geura ngajerit maratang langit, geura ngoceak maratang jagat, geura sasambat. Geura tanggah ka langit, geura tungkul nyatana ka bumi, geura sasambat jung sia nyatana ayeuna. Moal aya nu majar kumaha iwal ti raga waking nyatana anu ngawasa. Eta nyatana Dewi pangrenyep keur ngalakonan ngajerit maratang langit, ngoceak maratang jagat, majar mane mentan tulung nyatana atuh eta kamaruna anu kolot. Majarna ulah disakieu kenyataan ku maruna nu kolot tapi Dewi naga ningrum teu mirosea mangsa narita kaligane tap nyandak godogan timah. Dewi pangrenyep nu keur ngalakonan ngajerit maratang langit nu keur ngalakonan ngoceak maratang jagat dipapagu godogan timah kaligane larak jeblos. Etal nyatana Dewi pangrenyep nu rek ngalakonan lahiran dadara lakanana di papa ku godogan timah atuh yeus nyatana sampe ngalakonan ngemasing pati ajal perlayar raga dikantunkeun ku nyawa dikantunkeun ku nyawa. Dewi pangrenyep nyatana mangsa dari tangga jampang bugang jadi babatan. Ngemasing pati ajal perlayar eta Dewi pangrenyep nyatana wis dingin pin geus dingin pin lasti anyar pinanggi dingin kersa ninggiang widi kersa yang dumampara nyatana atuh eta balai ningentel bae jenenganna atuh eta Dewi pangrenyep nu geus ngemasing pati ajal perlayar rek ngalakonan lahiran dadara kaligane tembalan ada Dewi naganing rum heuheuy. Tah ayeuna karasa ku tulang beuheung sia nyatana ieu raga waking teh ayeuna mah kabagjaan teh bakal kapanggih nyatana ku raga waking ye Dewi pangrenyep. Raga waking baheula salaki teh nyatana parebut nyatana jeung sia ayeuna mah salaki teh bakal hiji ku sorangan raga waking moal aya nu ngaburi-buri ayeuna. Tapi sia ayeuna sanajan geus ajal perlaya sanajan geus ngemasing pati rek lahiran jungra lahiran. Boh awewe boh lalaki menta gewat gancang lahiran. Boh awewe boh lalaki tapi raga waking aya pamenta lamun babar tuang pinutrana pameget menta babar igati heula. Lamun tuang pinutrana bakal istri maka mulus maka rahayu menyatana keur pisah duluren tuang pinutra raga waking raden hariang banget. Sebab raga waking di nagara teh nyatana atuh ieu ngagaduan tuang pinutra teh mung hiji jenenganna raden hariang banget. Pesta tembalan nana Dewi naganingrum pamenta nyatana ka Dewi pangrenyep anu geus ngemasing pati ajal perlayar mangka eta Dewi pangrenyep nyatana ayeuna nu keur ngalakonan kakandungan nyatana atuh rek ngalakonan ngalahirkeun geus ngemasing pati geus ajal perlayar eta tuang pinutra nu aya dina gua garbana Dewi pangrenyep ayeuna bakal medal ka jagat gorontiangan lantaran anu dikandung kunu gelis Dewi pangrenyep tada puguh busukna teuing madu. Rembesing ka suma ganti sukma kadange dewa nyatana manusa milu nyurup ngabaju manusa milu ngaraga sukma. Sakawitna nyatana atuh ieu jenenganna Prabu Ratu Galuh nu ngaku kenyatana kaipan di tetep patapan gunung apa ada. Eta kai pandita nu ti petapan Gunung Padang ayeuna milu nyurup ngabaju ngaraga sukma jadi dikandung kunu gelis Dewi pangrenyep. Eta nyatana tuang pinutra atana pinuaya dina kandungan Dewi pangrenyep bakal medal ka jagat korombiangan kaligeneh larak biar gebiar nyatana eta tuang pinutra nyatana medal ka jagat korombiangan aya dina tunjanganna Dewi pangrenyep, Dewi pangrenyep. Atuh yeuh
naga ningrum barang ningalinya tanah atau eta Dewi pangranyap geus ngalakonan ngalahirkeun ngaraos bunga marwata suta bunga gunung marwatana. Dewi pangranyap terus nyatana mariksa eta tuang pinutra anu nembe nyatana kaluar tina gua garwana Dewi pangranyap. Diilik, dibulak, balik, diilik, disidik-sidik barang brehkat ningalinya tanah pamegat nu gelis Dewi naga ningrum ngajeri. Bantu Sunan Abu Tulaksana Sunan Ramadu gening pamentara kawaking teu diijabah. Apan rakawaking teh pamenta teh yeuh lamun babar tuang pinurtarana pamegat menta babar igati heula tapi cak mulus teman cak rahayu teman cak teu disangka teh ieu tuang pinurtarana Dewi pangrenyep burung mancur cahaya pantai galangnya. Cakasep temen deh, bakal nacak gagah temen cak sedang temen lamun parantos ageng kanggo pipa megeten raga waki. Tadi sangka tadinya nanya telah tuang pinutrana Dewi pangrenyep gue nyata lah kasepnya bakal nagagah. Akhirnya tuh jabang bayi. Akhirnya sia ulah tarima payah tarima wayah dabongga nyatana babar tuang pinut nyatana babar na tepa mege. Kuraga waking nyatana ayina ulah tarima payah tarima wayah sia te bakal disakolakan kuraga waking iya dina kendaga kencana mas. Kuraga waking bakal dilebetkan kana kendaga kencana mas junggera sakola dina kendaga kencana mas takanggo nyatana nulis sia iya pesopati jenenganana kanggo dahar sia nyatana indog sese dimana sia usik dimana sia malik bakal katulisku iya pesopati mana ulah tarima payah tarima wayah sia bakal disakolakan iya dina kendaga kencana mas. Gancang na caritanya tanah gancang nu dicaritakeun anak eta Dewi naga ningrum saparantos na nyatana tuang pinutra dilebetkeun kana kendaga kencana mas kaligane jepret dikunci saparantos na dikunci nyatana atuh ieu bakal dicandak bakal digandong nyatana bakal dibawa atuh ieu kana nyatana ka Kali Citanduy nyatana niatna atuh eta Dewi naga ningrum nyatana eta kendaga bakal dipalidkeun barang nyatana Dewi naga ningrum kaluar tina salebeting petapan tina patapan tanana nu gelis Dewi pangrenyep nu geus ngemasing pati kaligane breh nyatana aya sipat sato anu nyatana ngalahirkeun barang sajam rejeng sapoe barang eta sipat sato teh nyatana anjing rupana atuh eta Dewi naga ningrum teu tatapasini deui eta anak anjing teh kaligane nyatana aku dicandak. Dideketkeun kana babatangna Dewi pangrenyep ari jauh dideketkeun ari jauh dideketkeun ari jauh dideketkeun nyatana eta anak anjing kana babatangna Dewi pangrenyep telami anak anjing teh kaligana saeut ditalian dina cangkengna atuh jadi hijikeun kana pigelang sukuna Dewi pangrenyep ieu. Dewi naga ningrum ayeuna atas ngadeukeutkeun anak anjing ditalian nyatana atuh eta kana pigelang sukuna Dewi pangrenyep ayeuna kaligane nyatana terus bakal ngagandong kendaga kencana mas bakal dicandak nyatana atuh ieu kana lebak Kali Citanduy mangkari lebak Kali Citanduy teh kaceluk kawunawun kawentar kalau kajana pria kata tangga nagara kajam paring angin-angin lamun cai ngocor panggede-gede na cai ngocor lamun lebak panggede-gede na lebak eta nyatana Dewi naga ningrum mangsa narita kaligane ngabrak-brak lulumpatan nyatana ngudaga na lebak Kali Citanduy ayeuna lebak nyatana lebet lawang manjing lawang sakedeung guru dagdatan. Eta Dewi naga ningrum mangsa narita nyatana barang dungkap na kana lebak Kali Citanduy pendaga kencana mas bakal di
Lesot tentina gandongan nana nyata natu eta bakal dilalungkan karena lebak kali citandui. Tembalan nana Dewi naganing rum utun anaking tuang pinutra Dewi pangrenyep. Sia ulah maring kancah kuncuhun dingin pinasti anyar pinanggi. Ia nyata naku raga waking Dewi naganing rum jenengan nana. Sia bakal disakolakin ia karena lebak kali citandui. Nyata nana bakal dipalingin ia dina kendaga kencana mas. Kali gani nyatana bakal dia dilesotkan bakal dialungkan karena lebak kali citandu itu kali gani koleang kujubar koloyo eta kendaga kencana mas ayana nyatana ombak kampul paling gahilir ke Dewi naga ningrum nyatana ayina ngaraos bunga merwata suta bunga gunung merwata anak kendaga kencana mas nyatana ges ombak kampulo paling gahir gendina lebak kali citandui remut inyuku papasungan ceketek nu seserian rengkenek ma igel-igelan igel-igelan aye nama geningana eta Dewi naga ningrum igel-igelan. Panjang na juragan merenjeri sapa panjang tapi macen aku tangkal nangka sabelama dipasagi kangen. Salaki maker di Jakarta wong manis di imama di ima di pamujikan. Tapi tingkat tojo bulan kokosan bantus di lamping sampai merasa sabulan. Mata poe ayeuna mata dengdek ngaler kapindingan-bindingan mata kuayakan. Sapoe mata daek paler mikiran mah kuno anakan. Kuno anakan. Karet mah gogorolongan ditarika nyonya Cina bonggan saha dikasawakeun lain saha. Kapelet mah ku popotongan nyerina ka bina-bina bonggan saha dipasrahkeun. Tadi pasrahkeun. Dewi naga ning rumah yang angkat tanggang tengah lumbah yang angkat kedek tak kedek daya. Aku ya Dewi naga ning rumbu
bunga marwata, suta bunga gunung amarwata, nageni ama. Do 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 do. Eta Dewi Naga Ningrum. Nyatana atuh eta nyatana saparantos nangalungkeun kendaga kencana mas. Kaligana acukna disoekeun, sinjangna disoekeun, raga pangawakan marakbak mah ayeuna mah ku godong jati sugan. Na urang cuang tunda lampanan nu geulis Dewi Naga Ningrum tas ngalungkeun kendaga kencana mas. Maka mulang ngadung ka panyatana ka petapan paseban pancaniti kana babatangna Dewi Pangrenyep ayeuna mah. Dewi Pangrenyep. Urang kendan di andalem siam urang cuang tunda di hajuang siang. Tendan gesan samperan tunda urang gesan alaun gesan alaun. Etan Dewi Naga Ningrum nyatana ina raga pangawakan anak marakbak nyatana beremat wetan nyatana lantaran digesrek-gesrek ku pucuk daun jati. Acuk nabi soekin jinjang nabi soekin taktik politik nyatana tuetan jenangan anak Dewi Naga Ningrum. Ayeuna eta nyatana bakal mulang atuh ieu ka patapan paseban pancaniti kana patempatanana nu geulis Dewi Pangrenyep. Ayeuna urang cuang tunda lampana cuang nyatur kenyatana kendaga kencana mas. Anu ombak kampul palit ka hilir kenyatana atuh eta teu bakal dicetandu deng nyatana besuk pagi jaga bari. Eta parauka nyatana eta kendaga kencana mas. Nyatana nu bakambul pahit palit gahilir ke nyatana kali gane atuh ieu nyatana aya dua sifat nyatana manu. Ngalayang tiawang-awang etaman nyatana tu nyatana sakadang bango kalayan sakadang nyatana gagak putih. Eta sakadang bango kalayan sakadang gagak putih ari sakadang bango nyatana mayungan kendaga kencana mas. Ari sakadang gagak putih sarikna nyatana di pinggiran dina pipir lebak kali citandui pagawean nyatana aku ye ngajaga kendaga kencana masa nu nyatana obak kampul palit gahilir ke iya. Eta kendaga kencana mas nyatana ari minggir dikatengahkeun ku sakadang nyatana eta gagak putih arikat nyatana ari ka pinggir dikatengahkeun ari ka pinggir dikatengahkeun teu weleh dipayungan nyatana atuh eta nyatana ku sang burung eta kendaga kencana mas nyatana atuh ieu tika lebak kali citandui pelas sampe dungkap ka Banjar Patroman ti Banjar Patroman ka Banjar Sari ti Banjar Sari nyatana besok pagi jaga baring bakal dungkap ka Lawerang ti Lawerang ka Langgang ti Langgang besok pagi jaga baring bakal nyatana atuh ieu dungkap ka patapan kali pucat. Eta kendaga kencana mas nyatana nuker ngalakonan ombak kampul palit kahilirkeun ayeuna urang cuang tunda lampahna kendaga cuang tunda lampahna nyatana atuh ieu Dewi Naga Ningrum nu tas ngalakonan palit geun kendaga urang cuang tenden di handeuleum sieum cuang tunda nyatana geusana lain paranti nyokot ninggalkeun urang cuang nyaturkeun atuh ieu nyatana nu aya di petapan kali pucang jenenganan aki barangan terang kalayan ini barangan antri.
aki barangan terang kalayan ini barangan tring ayana di petapan kali pucang pagawean nanataya dua kajaba munak ayana tekana tataheunan bae tataheunanana di darat di cai eta jenenganana nyatana aki barangan terang kalayan ini barangan tring guna pakaian nanya tanata kana tatahunan boh di darat boh di cai lamun di darat tatahunan nanya tanah pilegetan pisablakan pilanyonan picu piruangan picu blukan ke anu lomer satu jenangan anak garogol lamun di nacai tatahunan anak aki barangnya ngantrang kalayan ini barang ngantri tatahunan udina cai teh bubu dungku bubu kedeng osom oyo sair jaring anco jeng sajabana jeng sajabana kalayan tatahunan ulomar satu jenangan anak badodon iya etaki barang ngantrang kalayan ini barang ngantri nguaya di petapan kali pucang bangsa nayuna teh keur ngalakonan sasarean bae eta sarena meunangna 7 poe 7 peting 7 paken 7 wendu kana 8 tanggal bulan sarena teu lilir teu nyaring eta nyatana aki barang antrang kalayan ini barang antri sok nyatana tu eta kali kene arokaya turbalakap nyatana aki barangan terang kalayan ini barangan tring anu keur sare tibrana teu kira-kira atuh eta neni barangan tring arokaya turbalakap dingin pinlas teh anyar pinanggi kali gane ngagaduan pariwanan atanapi nyatana ngimpi ari pariwanana teh parang sakacorot ku bulan sakembaran nyatan atuh kacorot ku bulan sakembaran moncorot siji suram siji saparantos nanya tanah atu yang ngagaduan pariwana nata napi ngagaduan impian nyata naka corot kubulan sakembaran moncorot siji suram suram siji eta jenengan anak atu nini barangan tring teh nyata naka kulisi kletih kejat soreang burial udang udang na teh nyatana nini barang antri kali gane gembar gembor gembar gembor bae nyatana kasih aki nuker ngalakonan sasarean tembalan nini barang antri teh aki oi aki hudang ye aki geragewatnya hudang ye sini ni teu arah teu bihari ngalakonan sare tibrana teu kira-kira menang 7 poe 7 peting 7 paken 7 wendu ka 8 tanggal bulan duh ye sini ni teh geuning kali gadeng ngagaduan paribanan cakaki ye sini ni ngimpi eta napi ngagaduan pariwanan parang nyatana kacorot ku bulan sakembaran mencorot siji suram siji cakaki kaya-kaya na teh sini ni marek boga na kakolot na gencak kaki hei aki udang aki udang hei udang aki ye sini ni geus udang cak kaki udang aki udang hei aki eta ki barangan nyata na ini barangan tinga udang kena ki barangan terang eta si aki teh nyata na kekeh kawas galeus sampe kalakon ka diulah diulik nyata na eta nini barangan tring teh nyata na gembar-gembor aduh aki kabina-bina teuing ye aki geragewatnya hudang ye sini ni erek tutur pariwanan erek menta dipahaskeun nyata na pariwanan aki hudang aki ye heuy aki hudang aki geus ye sini ni erek tutur pariwanan eta barang cop kadeng etes karasa ku si aki karigana si aki tanya tanah kulisi kletik kejat sore yang pria oh hudang ari hudang na teh tanya tanah aki barang ngantrang tanya tanah haok bari sesengtak mangsa narita ha
haok barisa sentaknya tanah sentak sengor tempalanan aki barang antrang. Yeh, nini. Eta sini ni mana maka gembar-gembor bengah hudang-hudang kensi aki. Coba rek kumare kepada ya, ha? Ngongorau nak kumanya nini, ha? Sini ni ngongorau nak kumah maksudnya. Make gembar-gembor, make gembar-gembor bengah si aki. Aki. Kehelangan cakaki sini nengah udang kentel lain ku ngongoraun gitu. Tulis sobar ku mau rekam ni ya nak. Sini nite arokaya turbala kacak aki sini nite tas kalakonan sare tibrana tekira-kira rejeng si aki. Tapi sini nite nyata nangagaduan pariwanan kacorot kubulan sakembaran moncorot siji suram siji cakaki. Erek nuhun ke dipang bahas ke cak aki. Nah erek ayah naon kaya-kaya nama sini ni marek boga naka kolot na ke cak aki. Puah! Eta nini-nini kaparat itu. Ari ngomong padu beledak bay majar mane boga impiannya tanah atuh kacorot kubulan sang kembaran majar mane rek boga naka kolot na ke. Yeh nini ari nyarita ari jajam lah gula padu belatus bawa padu beledak bay. Majar manerik boga nak kokolot naken ya nini. Rek boga anak mah baheula keur ngorak. Si aki keur banter. Si nini keur santer. Antres lamun rek boga anak ge. Ari ayeuna mah si aki geus peol, si nini geus kecot. Coba rek kumana ka mana ya, ha? Ulah gagah banyak di tempat ubeladang barek boga naka kolot naken. Aki, lamun terek boga naka kolot naken urang temerin kaya-kaya marek boga kauntungan. Tina naon ya ini, ha? Tina naon. Aki, apan guna kaya urang tekan atatahenan di darat dicai. Ulah, nyaritan ini. Benar, pak kaya urang di darat dicai. Rupa-rupanya tanah pakaya nu di darat boh nu di nyacai. Tapi ayo nama ye guna kaya urang nu di darat boro-boro ayah sapi banteng kidang manjangan papa tonggeret ge eweh ayo nama manuk cieng-cieng ge eweh ayo nama boro-boro ayah sato gede dinacai boro-boro ayah lau gede ayo nate angin natari kumbang na kencang panas na jebret. Lebak-lebak kapan sarara? Mana boro-boro ayah lau gede leheng ayah kene cayan ayah parai naik begitu teh. Kolepat begitu. Pan diarudag-udag teu beunang ku useup. Kurengkeup. Teu beunang kurengkeup diobat. Mangka lamun geus diobat eta nyatana manusia ngancurkeun ieu alam. Naon sababna? Eta manusia nu model kitu ngarana manusia saraka. Henteu merhitung kenyataan kana alam, henteu merhitung kenyataan keur isuk pageto. Nah, kitu sabenerna mana urang rek ti mana rek aya kauntunganna. Lamun nyarita kudu dipikir heula cak nini. Aki, lamun terek boga naka nyatana lamun terek boga kauntungan tetap rek boga naka kolot nakeun kaning nini. Eta si nini nyatana jajah blade euy kokoh berek boga naka kolot nakeun. Nah si nini masih sanggup jan nini. Aki, ari si nini mah disanggupan sanggup dihenteuan sanggup. Adah nini dewe beuy kaparat ya. Ya nini. Si aki mah geus teu sanggup naon sababna. Si aki boro-boro cenak naon rek boga anak kakolotnakeun boro-boro aya sirnya tanah jeung si nini. Si aki teh hewa bae nu aya sebel bae nu aya nini. Aki naon sababna mana bisa na si aki sebel bae hewa bae nu aya ka si nini. Itu si nini kurang ajar teh. Teu ngarasa. Kamari disuruh nutu sageges kalakon teu ngaliwat inya. Nah teu matak sebal bae ka si aki, teu matak hewa bae ka si aki. Aki naon sabab nanya aki. Mana bisa nasini ini disuruh nutu sageges kalakon teu ngaliwat inya. Eta teu ngarasakeun.
Si Nini kamari disuruh nutu sageges. Teu ngaliwat inya teh apan eta susu dipake nyatana dipake nyi di jakran beas apan warawur ka ditu gadih. Oh, nunyang sang dina nyiru. Aki masalah eta maulah dibahas kaki. Oh, rek ti mana si Aki coba rek hayasirna. Rek ti mana si Aki nyatana aya senengna ka si Nini tah. Kitu mana boro-boro rek boga nang ka kolotna keun. Aki tetep sinini mah terus terang bae Aki. Lamun terek boga anak kakolotna keun urang terek boga kauntungan gandeng Nini. Eta sinini kekeh bae nyatana. Naon sababna? Aki sebab sinini mah ngagaduan pariwana teh nyatana kacorot ku bulan sakembaran mencorot siji suram siji. Yeuh Nini. Ari masalah impian teh aya dua tilu plekara. Saplekara impian teh yeun. Sebutna Sasmita Ningrum, Daradasi, Cakrawala. Lamun ninggang dina Sasmita Ningrum eta impian temenan. Daradasi nya kitu keneh. Lamun dina Cakrawala eta impian bohade bogoreng berarti eueuh naon-naonan. Tuh. Eta arana impian bohong. Masalah impian anu benang dipercaya sebab dia ya. Lamun ngimpi jam 10 sampai jam 11 eta ngarana karem. Lamun jam 12 sampai jam 1 eta ngarana aya nu ngereup-ngereup. Lamun jam 2 sampai jam 3 eta impian bohong. Anu benang dipercaya impian mah eueuh deui jam 4 sampai jam 5. Eta anu bisa dipercaya impian si Aki. Aki naon sabab nanya Aki mana bisa na benang dipercaya impian si Aki. Coba ya Nini. Si Aki nyatana keur kamari peuting ngimpi nyatana jam 4 sampai jam 5 si Aki teh ngimpi ngising ari hudang jibrak di. Mana nu benang dipercaya impian si Aki? Gitu, masalah impian lobana bohong. Aki tetep sini nih parek boga anak kakolot naken. Kaya-kaya urang ternyata nalamun terek boga anak nyatana urang rek nimu. Ulah gagabah Nini. Beledang bisa rek nimu, budak sanorek dipicen. Budak sanorek dibikin, budak sanorek dipicen. Ayo namanya tanah zaman subur, mamur, jembar, lipah, loji, nyawi. Teka kurangan ku harta jengku banda. Tuh, di mana coba ya zaman sangsara? Oh, wah ayo nama. Sebabnya tanah di negara bisa galanya nyapa. Tuh, ulah gak apa. Aku etanya tanah di barangan terang. Kalayan ini barangan tringker ngalakonan gundam catur. Ngalakonan gundam caturnya tanah mangsa narita dina selamating petapan di petapan kali pucang ayeuna urang cuang teundeun di adeuleum sieum tunda di anjuang seueur eta di barangan terang kalayan ini barangan tring teh nyatana duh. Ayeuna urang cuang tunda lampana paranti nyokot tinggalkeun tinggalungna pipir lawu jalangna mana tengah emang urang cuang teundeun dina deuleum sieum cuang tunda di anjuang siang bapak urang ngarerekeun tinang saeulaan. Pamirsa nu mulia, sumangga aturang dina carita Ciung Winara urang cuang tunda sakedap ngarerekeun ka tina atuh dina jalana carita Ciung Winara ieu urang cuang kantunkeun kumaha dina episode salajengna teh sumangga.